Mana pejuh teh nya? Bi. Bi, Oi, ka dieu. Naon? Jauh di pipir sia mah. Kan neuleuan hayam itu bisikeun ngendog deui. Ngenog teu? Geus aya dua ngenog. Tes na sakilo. Mun geus sakilo urang jual ke BH. Ka warung ji. Meuli naon? Atuh pan ek ngejo meureunnan euweuh beas cenah. Siap ketua. Beas jeung naon deui? Atuh jeung lodana sia teh. Oh, dia kan. Bako weh. Heeh. Atas ya. Ih, bacetana duit dua lemari lah digitu-gitu lila aing mah. Beasna sadeka. Heeh, terus? Bako sataning. Terus? Lodana we setengah kilo mah. Heeh. Oh, geus lah sesana jangan sia. Oke, berangkat. Teu gableg. Oh, siap. Oh, tong lila. Oh. Beas, lauk, udud, kopi. Beas, lauk, kopi. Beas, lauk, kopi. Duh, naon-naonnya euy. Beas, udud, kopi. Oh, meureun sakitu ah. Beasna sadeka. Beas kong. Beas, kopi, lauk. Beas, kopi, duh poho deui euy. Kong, oi. Dek, kadieu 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 sakedeung. Naon? Dek, ieu tadi imah loba teuing HP. Maksudna ieu rek dijual ku dek HP. Oh, sugan aing rek pamer sia. Tumben rek ngajual HP. Ah, teu boga duit meureun nya. Tuh. Tuh. Xiaomi. Xiaomi. Alus teu eta RAM-na gede teu? Gede RAM-na 12. Coba lah HP-na. 5. Eh, ulah waka dibuka ieu mah geus senang nyampean pan. Ih. Ieu mah maksudna teh mata kejampean ge ngarah laku. Oh, ngarah supaya batur kapikat ya ning kabeneran aya sia kong. Dijual baraha eta? Gope we gope. Eueuh di kan duit yang kurang 200 tuh. Jeung titah meuli beas ge ku aki aing. Beungeut eta na kantong aya meureun. Eueuh eueuh deui, eueuh deui tuh. Sok badul. Eueuh asli tuh. Tuh. Eueuh kur 200. Kantong belah dieu sia. Eueuh kan. Tuh. Jeung HP atuh jeung HP. Eueuh lah tuh imah HP aing pan menang pamere bebeb. Eueuh deui tuh. Heukeus kajeun lah 200 ge. Aing meureun aing kumaha ieu ka warung? Tah. Ieu mah HP mah da emang ku dek geus diniatan oge bogaan duitna sabaraha wae. Heuh. Ku dek dijual ngan nawarkeun nama gope ngan wayahna ulah dibuka ku sia ulah ka dibuka di dieu. Di imah bukan aku aing. Oh, dibuka di imah. Heuh. Karek indit deui gawe ka kota. Ieu kabawa ki moal naon? Moal eta mah geus geus ieu. Siap eta moal dipulangan eta pulang atuh goceng eh. Ah, imah meuli seblak. Eueuh goceng gitu. Coba kerang nean lah. Pulangan heuh tah. 2000 lah. Aing 2000 mah kena naon atuh ah. Heuh kana lah 2000 ge eueuh mah. Tah, pulangan 2000. Heuh, heuh. Jeung sebak heuh. Dealnya senang berbisnis dengan Anda. Baik lah. Eh aing boga HP baru ya. Baik ini teh gawe nya. Aduh, aduh, aing boga HP anyar ya. Mantap ya. Oh, warungna ge tutup. Ai sia nyatu. Ieu pulang atuh ari tutup warungna ah. Aing geus ek ngakan naon? Atuh piraku ku aing kudu dibongkar atau lalu dor batur. Atuh heuh cokel, pan sia geus boga jurus. Ulah miskeun ka aing digarebugan sang arek ngabangsat. Ya. Tah duitna pulanganana tah 2000. Eta duit sarua yang kedua. Ari sia ku tolol. Kok aing dibelikeun ieu kena HP, HP aing geus rusak. Geus coreng geus lemot tuh. Aduh. Tuh, Pak. Si cungur. HP na ge HP kieu patut. Aduh. Kakak dibelikeun kana nu kitu. Tadi si Haji megat cenah rek jual HP, HP na Xiaomi. Heuh dusna mah Xiaomi tuh. Oh sina speed kieu. Aduh aing jaba keypadna ge kieu keneh. Ieu mah can layar sentuh. Coba eueuh batuan. Percaya we da atuh Ah. si koplak. Nah, puguh saya eta mah Paingan, paingan tadi teh bah si cungur teh ulah maka dibuka di ditu. Cenah geus meunang ngajampean. Ah, aing percaya di ka manusia kitu. Ah, Da emang da sia mah emang goblok jadi manusana. Terus ieu aing kudu kumaha? Eueuh. Kan ge sakola ge tamatkeun sakalian jeung bangkuna teuring. Eh, pan aing sakolana di rental PS di ditu teh si Insan Palasari. Heeh. Heeh, teh si Obah di Heeh. Dadog. Henteu teh si Obah mah ulaheun ku si mana dicarekan. Ieu aing kumaha si Haji nang geus init gawe dih. Oh ya, nah Aduh. Sia kudu kuli ayeuna mah. Ah, aing si Haji cungur ieu mah tebaleg. Ieu HP model kieu. Aduh, aing Mana katipu. duit eta? Atuh 200.000 mulaan 2.000. Astagfirullahaladzim. Palingan si cungur nawarkeun nama gope. 200.000 ge dibikeun, jaba dipulangan 2.000. Ah, Geus moal nyatu meureun aya nama samingguan. Ya sakira-kira meta deui duit lah keur meuli batuna ulah. Wah, goblok. Ulah teu kapake teuing. Mulungan tuh di jalan kadinya di wahangan. Hade. Ih, aing terus ieu kumaha ieu HP kumahakeun? Makan ku sia. Duh, aing ah. Si Haji goblok gimana nipu aing. Awas papangi jeung aing smackdown ku aing yo. Tah kapalang ku sia. Bubuk deui 2000 perak Oh. jeung nahan. Aing keur meuli sebelah kok. Heeh. Belikeun sebelah ku aing lah. Cedong wae. Sajeprong can bengong usaha gitu. Ayo, we nganakeun kolot. Dek-dek ngasuluh segala. Aing kupat ge jadi poho pesenan ieu teh. Saha aing mah. Jangan bionon meureun ieu teh aing.